Yeuh barudak manggih bahan urut sesa banjir ya papan lumayan orang jadi kenal nih nya. Orang eksekusi jadikeun gantungan. Mudah-mudahan dia inspirasi ya, manfaat oge nya bisa anu nyieun ya bisa disimpan videona bisa diturutan lah sugan ka parake gitu nya. Tuh biasa we setelan diukir dilemesan tong poho barudak ieu tah anu gambar jempol heuh di like heula tuh teu di profil biasa. Nah tahapna geus kalemasan lah ieu lah ieu tong lila-lila teuing urang percepat nu penting mah lah mudah-mudahan ngararti paham naon anu dijieun ieu yeuh ku Mang Ben oke. Nah eueuh ieu mah eueuh nu meuli ieu mah kabeh oge mulung ieu mah kabeh ge ku paku teu meuli gantungan tingali tuh. Tah ieu teh heueuh nyieun gantungan tingali nangke we di hasil akhir lah supaya katingali madep mah teuh tingali ku paraku tingali teuh diurut diurut diplengkung-plengkungkeun tingali teuh nya. Mudah-mudahan lah ieu jadi manfaat kitu nya bahan-bahan kabeh mulungan eueuh nu balanjaan. Lep nah tah jadi nama kieu lah lumayan tinggal itu jadi bisa pakai ngagarantungan manfaat teh.